Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah. Pangdangu sareng Mang Barna. Urang adongeng mitra, dinten ayeuna mitra dangu Mang Barna bade ngadongeng anu judulna teh Murtad. Ieu dongeng teh karangan Mang Wahyu Adam. Ya ngajantenkeun pangbeberangana panghibur kalbu kangge mitra-mitra sadaya. Nyangakeun mitra ngawitan dinten ayeuna dongeng garapan Mang Barna kalayan judul Murtad karangan Mang Wahyu Adam. Nyangakeun sok ah kabarayun sadayana. Mobil sedan merek Mercedes buatan Jerman tahun panganyarna nyemprung dina jalan aspal anu lucir. Munguh teu kadenge sorana saeutik-eutik acan. Kawantu mesin HD katurug-turug jalana eueuh anu renyuel. Di jalan Jenderal Ahmad Yani mengkol ka jalan Nanas. Tuluy mengkol deui ka jalan Jeruk. Hareupeun hiji gedong sigrong model jengki, reg Mercedes pulas beureum kolot teh eureun, teu bisa asup ka jero lantaran panto pagerna nutup. Atutuluy mencet klakson, kuntrak panto hareup, muka terojol hiji awewe janggung lenyang, pakulitanana koneng umyang, make daster tina batik. Kawan tuker aya di imah. Kahanapna weh make senal capit. Langeor keupat kaburuan nyampirkin kalawang pager. Belengeh maledog ku imut ka supir mobil. Hiji lalaki gagah raspati make spor hem bodas kumplit jeung dasi. Kahanap pantalon model pulas kopi tutung sapatu weh anu lucir ngagurilap. Benang nyemir. Ih, gening wayah kiwari parantos mulih Kang John. Cek nyemojang bari teu waleh maledog ku imut. Pipina kempot kawas liang unur-unur. Lewat buka Dewi, Kang dengerin awak ya. Cek Joni. Nyarita gitu rateh barinya kelan tarang. Panginten atuh arir-ariut mah. Dewi pamajikan anak. Buru-buru muka panto pager, geleser mobil teh asup ka buruan. Dewi buru-buru muka panto garasi, geleser deui mobil teh asup ka jero garasi, burug panto ditutupin deui ti jero. Joni turun tina mobil, geuwat ku Dewi teh dicekelan, kalawan semunu dedeuh naker. Kawantu maranehna teh kakara sataun laki rabi. Teraraos kunaon atung Kang teh. Cek Dewi bari tuluy nuntun salakina ka jero imah.
Ya, urut peting mangkukna tugas tapi kawasa peting jeput ya gening. Temal Joni bari mencetan tarang. Ah, muhun. Rupina mah lebet angin. Urang kerok atuhnya ku abdi. Nya pugu hayang dikerok lumatak ngang buru-buru balik di kantor oge. Nga atuh kulemkeun di kamar. Abdi bade ngabantun artosen di kamar payun. Joni muka ka meja jeung kaos singlet. Goledag dina kasur. Delila Dewi datang mawa obat gosok jeung duit sen aluminium. Har, entong nangkarak atuh. Kapan bade di kerokna oge tongong heula. Cik Dewi bari gek dina sisi ranjang. Ah, hayang hareupna heula. Ngarah bisa neuteup ka Dewi. Joni ngabanyolan pamajikanana. Ih. Geuning anu teu raraos salira teh bet aya keneh kitu na. Moal kitu sasar mah. Buhnya Kang teh sasar geura ieu. Leungeun oge teh dek cicing. Leungeun Joni asup kana jero daster pamajikanana. Sanes sasar atuh ieu mah, susur sasar. Ih teu uyahannya ari pameget sakitu teu damang ari kana cunihin mah tara diculkeun nya. Ih, kapan ngarah tereh cager ari kuna lemes-lemes mah sok ngadak-ngadak cager. Entong dikerok atuh ari palai susur sasar mah. Ah, dikerok hayang agar ayaman kudu. Yey, kitunya ari pameget. Nya, ibarat oge dakieu engkang mah. Joni kalah ka ngahajakeun. Leungeuna gigilisiran jero daster tapi da puguh ka pamajikan. Teu matak batal, teu matak haram. Ih, ongko palai dikerokan. Tapi kalah kikilan geuning. Sok we kerokan dadaan heula. Engke tongong. Joni nawar. Dewi nurut tuluy ngarokan dada salakina. Tapi kitu oge bari elekesekeng da puguh leungeun Joni teh. Teu daek cicing. Tungtung namah ngerokna oge teu bener. Anggur goledag Dewi teh ngagelehe gigireun salakina. Mending oge ngekeupan atuh. Ngerok mah capek. Cek Joni mesem leungeuna ngarangkul kana cangkeng Nyi Mojang anu leungik lir papanting. Ari capek mah henteu. Namung mung kunaon? Mung aya panangan anu palid. Walon Dewi beri caletot nyiwit leungeun salakin. Aduh, Joni nyengir peureusin. Hewa ah, cungar cengir siga surili. Iya atuh. Joni jebi. Komo kitu ngewa pisan, jebang-jebeng jiga monyet. Iya atuh. Dewi teu bisa ngomong. Menang sawatara lila di kamar teu kecat teu kecet. Sajodo manusan sok katalian ku hukum agama keur tilem dina sagara birahi teu malire kaayaan di sakuriringna lantaran harita dunya teh asa nu maranehna duaan. Di luar jelema jeung kandaraan lalar liwat. Kawantu harita teh kakara nincak pukul 10 beurang. Tapi mungukeur Joni jeung Dewi mah teu ngahiding kana soal waktu teu beurang teu peuting. Teu weleh sono silih pikageukeut. Sabot kitu, kaburuan imah Joni, bus aya lalaki penek. Malah hideung make baju kotak-kotak jeung dikopeah. Satapi na kana teras teuluy mencet bel. Aya tamu Kang. Cik Dewi bari kuniang hudang. Cing sambeurkeun atuh bisi saya mah di kantor. Nya di kantor Kang bisi nyusulan ka dieu. Cik Joni bari nangkuban. Kolese Dewi turun tina ranjang teuluy menerkeun buukna anu karusut. Memeh kaluar ret genteung heula belenyeh seuri sorangan. Meh wae ka pohoan dasterna can dikancingkeun kabeh. Geus kitu leos yang purkin katepas kulu trak muka panto. Eh, gening Mang Ratman, mangalingih Mang. Dewi wawuhin kasema. Puntana Neng, mangaganggu ya. Gek,
ngerat mandiuk dina korsi jok pula sejo lukut anu aya ditepas. Leungeun korsi tina pernekel meni hurung herang tanda ning korsi mahal. Mulih ti mana mang teh sisinan tenen ngersakeun sinang ka abdi. Boa-boa aya wartos penting ye. Dewi nanya bari rada heureuy. Kantana neng mawi mang tu morojok tanpa harapan ka dieu teh sanes. Lantung tamu laku kitu teh sanes. Naon kasebatna teh leumbang tanpa seja. Tapi maksadnya eta bade ngadugikeun wartos-wartos anu parenting di antawisna perkawis pangabutuh mang. Sarang perkawis kaprayogian aden. Cing atuh sebatkeun hiji-hiji abdi hoyong ngupingkeun warta berita basa Sunda. Dewi imut ngagelenyu dumeh resep. Ngabandungan omongan Mang Ratman dan nyaho Mang Ratman mah ahli ngabodor. Ieu geulanya neneng. Mang Ratman nyelang ngarenghap heula. Geus kitu pok neruskin. Depi nu dimaksad kaprayogian Mang nyaeta Mang teh parantos tegaduh bekal kangge isi asupan malisa dinten kamari mah boboko oge nangkup da parantos gaduh sangku almanium. Nya panginten atuh aritos kagungan sangku mah boboko oge teu kaangge nya. Sumuh neneng lah lamung isi sangku ge mang teh tos tegaduh ari mang ka neneng teh parantos teu asa kasasaha sumuh asa ka Neng Dewi we. Nyamuhun ka abdi mah asa ka Dewi, piraku asa ka Kang Joni. Bener eh, mang teh dibareng heureuy lah. Namung peryogi nama, leres sanes heureuy teh, Neng. Peryogi artos atau napi peryogi beas? Peryogi artos we sareng beas. Peryogi dua nana nyemangnya. Artos na kangge balanya, beas kangge sangweun. Da sanaos aya beas oge ari teu di asakeun mah moal tiasa janten sangu. Atuh aya sangu teu aya rencangna moal laju. Cek Dewi mesem. Manehna mah geus teu aneh dikumahaan ku Mang Ratman teh. Da puguh supir oplet nu manehna. Ngan opletna sok diteundeun di imah Mang Ratman. Leres kitu neneng. Ah sarang mang mah meni ciples pisan. Mang Ratman unguk-ungukan tandaning sugema pedah dununganana nganyahokeun kana pangabutuh manehna. Dupi kaperyogian anu kadua naon tea? Kaperyogian anu kadua mah sanes kaperyogian mang namung kaperyogian Den Joni alias Tuang Raka. Perkawis naon tea? Piraku neneng hilap di kapan kamari ieu teh munut dipangmilalikeun pirencangeun. Haeh sumuhun. Nah parantos menak itu mang. Parantos nu mawi disanggemkeun oge kaleresan jalmina cageur sareng bageur. Malih masih keneh batur salemur pun bojo ti Sumedang. Istri pamegat. Kapan peryogina oge istri supados biasanya bak pada melantu mah tangga. Syukur we atuh ari parantos menak mah mengkaning abdi teh peryogi pisan kurencang. Da ari ku abdi sorangan dicabak mah teu kasiwer. Maklum abdi masuk ngaguruan taman kanak-kanak. Mali kumang pihot hati pangmilarianken. Cuman ngemutkeun Neng Dewi we kagungan tugas dina bidang pendidikan gitu tah Neng. Nyenten tangtu semua tiasa nyabak pada melantu mah tangga. Irah aku mang badai di canak kadie. Upami teu aya pamangan mah. Insya Allah pageto. Mun engal we sina kadie abdi peryogi pisan. Ke atuh urang ngadamel heula cai nya. Dewi jung nangtung rek nyuguhan semahna. Sawieu teu ulah ngarepotkeun Neng. Mang peryogina eta we kanggo risiko tea. Mang Ratman nyarek dayang buru-buru nampak duit jeung beas keur risiko nu diimah. Sabot kitu tara jojo nih nyamperkin. Atuh puguh we, Mang Ratman teh rada kuram girem. Ini ngaya Den. Nah tadi damel Den. Kena berijung nangtung tuluy dodongkoan.
Itu mang, nak kereta ngarun hawak ya. Kuma bejana, namangan oplete. Bejana mah maju, cenanya. Cek Joni bari nampanan silaturahmi Mang Ratman. Bis kitu mah gek biuk. No mawi, diisin den. Margi aya saingan Honda, janten seseurna panumpang teh milih kana Honda. Margi kahiji sono keneh peda enggal kaduana, lumpat na tarik aden. Mang Ratman satengah ngarasula. Da memang namanganana jadi tiiseun sanggeusna aya Honda. Kana atuh sing sabar mang. Kema kahareup kuring oge rek meuli Honda. Opet neukeu mang ayeuna rek dijual keur tambah-tambahna leupi supirna bade ku mang keneh kitu aden. Ya teu nya ku mang pirah ku kuring rek megakeun kahirupan batur. Mangkana kapan ka mang teh geus teu asa-asa hartina kuring geus percaya pisan. Ah hatur nuhun atuh. Sateu asana oge abdi teh moal hilap gitu. Kana kasayan aden sareng neneng saumur hirup mang di alam dunia gitu tah. Ya seumur hidup di alam dunia. Dari geus di akhirat mah kasebut napae. Laras gitu aden. Salatus Kang Aden. Salatus Kang Aden. Mang Ratman ayeuna nyeuleukeuteuk siri rumasa salah ngomong. Lain mang dedengean teh perlu keur bekal cenah. Sumuhun Aden. Ah manawi aya kitu oge. Punten we ieu teh tos kumawan dun. Mang Ratman balaham berehe. Kumaha lamun eueuh? Ah atuh kedah aya we Den. Margi mang nuju butuh. Eta atuh Mang Ratman mah can kadenge teu butuh. Can kadenge teu butuh nanti ngan bakating ku butuh weh. Leres aden. Maklum ku anjeun eta. Namangan oge jaman ayeuna mah seuseut pisan. Hasilna teh sareng sipating jalmi mah moal welehkeun aku pangabutuh. Mung seueur saeutikna benten kitu tah. Ah pinter ngomong Mang Ratman mah. Bongkena pokrol bambu meninorolang jika kacang ningang kajang. Joni mesem geus kitu tuluy ngomong ka pamajikanana. Teka tuh ku Dewi pang merekin beas setengah kintal kin duitnya maya diingkang lah. Dewi ngaleos ka tukang tekung silila norojo di kaharep. Tuh mang beas necana ku anjin ka dapur artos nama nyuhunkin ka Kang Joni nya. Gek deui Dewi dina korsi. Yeuh, duit 2000 keur balanyana cukup moal. Joni mikeun duit ribuan dua lamar. Cekap teu cekap bade dicekapkeun we ku Mang teh margi saki oge ngarah artos resesah gitu. Kangge Mang mah berat nanggung berat nyuhun berat narimakeunana gitu Aden. Mang Ratman geuwat nampanan duit bari marahamai tanda ning bunga. Dedengean teh geus meunang pibabuheun. Joni nanya bari ku Siwal ngaluarkeun rokok. Sumuhun Den. Kaleresan mang teh. Panak sareng batur salemur pun bojo. Ah jalmina mah ditinggal tina sareatna gitu Den. Sapertos Daria kana damel singer sareng daekan pokona mah moal misleuk kitu Den. Ade dipuji-puji teh bisi kawa si Karni. Kakara digawe sabulan geus mingat beri mawa sapre. Mantes si Karni mah da jalma salahangkung atuh Aden. Upami nu ayeuna mah batur salmurna pun bojo. Malih bumina oge pagigir-gigir sareng bumi pun mitoha sahari ngaranna. Duka jenenganana mah. Hilapnya teu ditaroskeun ka pun bojo. Namung mangawe pariksa ku neneng upami
jalmina parantos ngabehis ka dieu. Nya gitu we atuh. Ulah poho pageto kukuring di dagonya. Cek Joni barisut nyunut udud kelepus bul-bul haseupna ngebul tina baham jeung hirung. Mang Ratman tuluy ka dapur nyokot beas setengah karung geus kitu mah tuluy pamitan. Nya syukur we atuh ari Mang Ratman geus meunang ti babuhun mah. Ngarah Dewi teu ripuh digawe. Joni bari ngaleng pamajikanana. Muhun kahoyong masing kalarasan atuh gaduh babu teh anu bageur sareng daekan. Ulah sapertos si Karmi pikakeuheuleun pisan. Moga-moga we atuh. Yuh, urang ka ngondi. Joni metot Dewi ka kamar. Ayaku sedepannya ari pameget sakitu siang bolong kieu. Dewi ngadilak bari sirimau. Mitra kaum dangu cag urang tunahula. Hina urang caturkeun di tempat sejen nyatana di bumina Mang Ratman mitra. Harita deh ka bumina Mang Ratman aya semah anu ngadon pupuntenan. Malah sigana deh geus sababaraha kali pupuntenanana. Tapi can aya anu nemalan. Kulantaran kurasa kapanasaran. Eta semah teh nyarita puntena teh semu ditarikeun. Anu mudah-mudahan we sugan aya anu ngadengeun. Da bubuhan ari di hareup mah nyatana ditepas hareup teu aya jalma saurang-urang acan. Cek pikirna meureun keur ditarukan. Punten. Masih kene jempe eueuh nu nembalan. Punten. Beuki tarik nyaritana tapi tetep lentong cirining jelema dewasa. Tekung silila kadengen nuduh prak sora senal nyamberkeun ka tepas. Kudu terak muka panto. Aih geuning Nyi Acah. Iya patuh ka rebet. Cik Bikiah ngabagiakeun semah. Nya Acah bus ka tepas tuluy munyungan heula ka pribumi. Geus kitu megek diuk dina korsi. Pugu mi teh ngadago-dago ti kamari keneh. Da kapan janjina Nyai teh tek datang kamari, tapi teu moal-moal. Bikiah nanya semahna bari teu weleh marah mai someah hade basa. Numawi abdi teh engal bae bade tamada ti rumaos parantos sulaya tina janji. Namung sanes pisan ngabaekeun kana pangangken Mang sareng Emi ari margina mah teu aya sanes abdi teh kapapatenan. Kalaresan dinten mangkukna punini dipunut keun rahayu. Janten abdi teh teu tiasa mios dinten kamari margi babantuheula di bumi almarhumah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Baruk mimi emeh teh parantos pupus. Ya reuaseun kawan tu kakara kabejaan hari. Sumuhun kawit namanya teu damang sepuh teh awae margi nini emeh mah kaetang istri pang sepuhna di lemur urang yuswana oge parantos 102 tahun. Nya urang teh tepati hareneg deuing margi parantos terang jalmina sepuh dupi tuang ibu sareng Rama. Pangesto dina deungeut ieu mah teu kirang sawios-wios. Namung anjeunna teh teu titip naon-naon mung ieu we. Kening saya aya di lemur. Oleh-oleh Sumedang ala kadarna. Nyi Acah nyokot bungkusan gede tina kantong anu isina tayabian tahu Sumedang. Be Nyai mama kekituan sagala rupi atuh. Padahal ieu bade sumping mah sumping we dasanes kasasaha. Mi mah ieu ka Nyai teh
tos asa ka anak sorangan. Da puguh sareng nyiti ting nya eta tuang ibu. Mi teh rencang ameng tibu budak eta teh. Mali parantos asa kadul sorangan. Hatur nuhun atuh pamik itu mah janten abdi moal nilam. Dupi mangna nuju ka mana bi? Nya biasa wae atuh mangna mah nuju namangan. Mulih-mulih teh engke sonten. Tampolana bada magrib da kitu geuning nyai. Namangan opret jaman ayeuna mah tiiseun. Ai cek mangna mah kasarobot kuhana cena. Depi kapada malan teh hati dia tebih keneh. Patos tebih. Upami kana beca ge mung 15 rupiah. Di mana teh alamat nabi sareng saha nu peryogina teh? Ari alamat nama di Jalan Jeruk nyai. Ari jenenganana mah Den Joni. Dalektur MP Subur Makmur eta teh. Dupi istrina Neng Dewi. Dua anak-anak aranum kene sarang balager deh. Nang terus nyanyi oge mau nilam. Da emang sarang mi oge kesebut ngadunungan karanjuna teh. Upami tiasa hayang dinten iya kene abdi ngadehus ka anjuna. Nyi Acah bangun anu teu sabar. Hayang geura pajongok jeung pidununganeunana. Mangga da anjeuna oge palay engal-engal saurna mung keh heula atuh ketang ulah bakarurusuhan. Urang naheureuhlah cai. Sawios bi, urang ngarepotkeun abdi hoyong kenging ka cinekan ayeuna keneh. Maksad teh supaya sareg-reg sareng sakantenana bade sasadu. Wireh kamari teh tiasa dongkap pilih anjeuna dedeupeun geung ke milari deui anu sanes. Mangkaning ari abdi nuju peryogi pisan ku padamelan da geuning di lembur mah batan sakitu bi. Ya kitu atuh mangga. Kayak gara urang neang heula pun anaknya supados dijajapkeun ka dituna ceuk bikiah bari jung cengkat tuluy ngagerowan anakna. Juned ka dieu sakedeung marek nitah ye mitra harita budak teh keur main kaleci jeung baturna di buruan. Ngadenge indung nagerowan geuat lompat nyamperkeun. Rek naonna? Rek mere duit teh. Cenah bari nyeka leho ku tonggong leungeun. Hiis. Karena duit teh mani tuksel pisan ari Juned ka digeura dengekeun yeuh. Bikiah matot leungeun anakna ka deukeut lahunan. Tah ieu teh Ce Acah. Jajapkeun ku Ujang Kabumina Den Joni. Hari geus tepi ka ditu Ujang mah buru-buru balik deui nya. Mitra, budak teh mencong heula ka semah. Pedah kakara panggih, tapi bubuhan umurna geus 10 taun, pikiranana geus ngarti kana panitah inung. Eraha mah initna Ujang rek main kaleci heula atuh. Hiis. Aduh kaleci mah engke tuluykeun deui ari geus palik ti ditu. Ayeuna mah jung jajapkeun heula Ce Acah ka itu. Tapi engke minta duit nyamanya keur muli kaleci dan Ujang kari tilu deui. Elehan Ujang mama main kaleci teh. Nya matak oge ieu ulah sok main kaleci atuh ari elehan wae mah. Ih budak teh inget wae kana duitnya. Mikiah. Semumun sareng ka anakna. Pedah era ku semah tapi Nyi Acah mah ngan bati mesem. Nggak maklum da budak mah ngarana oge budak. Teu boga pikiran kawas kolot. Kusiwal ngodok duit. Tina loket leimikin duit. Salawe perak ka budak. Iya kang emeser kaleci mah dipasihan asal Ece jajapkin ka Bumina Den Joni. Tidiena urang kana beca wenya. Mitra, budak teh mani haripeut aduh. Nampanan bangun anu atoh naker dibere duit gede. Da sasari namah ti inungna ala leuwih ti 5 perak. Nuhun kitu ka Cece eta. Cek bikiah mapatahan anakna.
Nuhun Caca. Budak teh ngagugungan nuhunkeun bari seuri. Alah, ulah kira-kira ngahapun tenyai dak itu etama budak teh mani tuksel karena artos teh saleheung upami dibeulikeun karena kadaharan. Da ieu mah kana kaleci wae geuning. Sarios mi, da biasana meurang kali masuk resep kana cocoan. Mangga atuh mi, tuang putra ditamu sakedapnya. Nyi Acah tuluy pamitan. Bral init bareng jeung anakna Bikiah. Sajeroning Nyi Acah leumpang ka jalan gede, Bikiah ngajanteng di lawang tepas, mencorong ka semahna bari ditilik-tilik tiluhur nepi kahana. Ku teu sangka nya budak teh geus parawan deui. Pareta mah basa aing di lemur teh masih keneh sarowal sarwil teu puguh. Ulina teh jeung adi si Juha lamun teu anyang-anyangan sok ucing sumput atawa sona. Tapi ayeuna naha meni jauh pisan bedana. Eta awakna jadi jangkung lenyang. Ngararesi jeung pakulitanana koneng umiang. Rupana atuh pantes komo bieu basa pahareup-hareup ku aing disidik-sidik. Rupana teh estuning eueuh cawadeun pisan. Panona curileuk, bulu panona carentik irung kuwung-kuwungan. Pipi katumirian ari seuri meni kempot. Kawas liang unur-unur. Tarang teh jamen terangan. Angkeut ngagado mangut. Pokona mah sagala nyari katinggalna teh da lamun seug aing boga anak lalaki geus gede moal teu daek mulung minantu tah an meureun kulantaran kolotna jelema teu boga kapaksa manehna nyiar pagawean di kota padahal budak awewe sagede kitu mah nyaeta keur meujeuhna resep dangdan cacak ayeuna oge manehna teh karek dangdan sederhana geus sakitu nyarina sokomo meureunnya lamun alus pake deh mana teuing tegepna cek saha we lain mojang modalan ti kampung manyang munyung. Itu cek Biciah nguji Nyi Acah dina jero hatena. Dilila antara anak kurunyung di belah wetan, becak kosong, reg ireun haripun Nyi Acah. Balik ke mana, Neng? Cek tukang beca bari ret kana harigu Nyi Mojang, anu nyengseng lir suku gunung sakembaran. Bangun pepel semu pengkir. Ke jalan jeruk sabaraha, Mang. Pasihan weh, 50 atuh. Piraku awis-awis teing, 10 weh nya. 10 rupiah mah mung cekap 2 batangan rokok atuh, Neng. Tukang beca nyampirkin pedah ditawara murah. Nulara sabaraha atuh. Sawias atuh kanu gelis mah. 30 weh atuh, Neng. Tos 15 nya. Cek Acah bari leumpang deui nungtun budak. Salah we wantun Neng. Nya Acah gideg 20 wantun Neng. Nya Acah gideg deui. Mangga atuh calik tukang beca LDN. Nya Acah kapaksa balik deui beme harita leumpangna geus rada jauh. Si Mang mah ari geus leumpang jauh kakarada eh. Wios atuh Neng, etang-etang. Langkung nawe kange emang. Tukang beca bari seuri. Mun bade oge mayarna kudu dipotong. Nya Acah imut ngagelenyu. Piraku Neng geulis teu hawatos ka si Mang. Sakieu ti poporosena geuning tukang beca mah yeuh. Ari hasilna mung cekap keur nadaungkul Neng. Nutami mah nedah heula. Sanaos pake gining oge ari teu neda mah langlayeuseun. Leres kitu Neng. Emutan Mang oge namun ari indung barudak mah benen deui geuning. Teu kaop ningal batur make sok panas baran. Saleung upami nuju haneuteun. Rajang upami ti iseun mati mana deui Mang teh.
Tak kena ngobjek sepertos batur tetiasa atau didamel di kantor sumawona. Ah, untuk namangan bati rumah we ngarep-ngarep kalangkang ulang, Neng. Tukang beca kalawan teu ditanya ngomongkeun kahirupan rumah tanggana. Kadar sabar we Mang, margi rejeki mah anging pangeran anu ngatur. Asal urangna ulah bosan-bosan ikhtiar. Ari ikhtiar tea seurupina sanes wae Mang ikhtiar kangge ngalaksanakeun kapalai garwa. Mamung oge satiasa-tiasa kedah ngemutan atanapi ngawurukan ka garwa supados uninga kana pangarah di janten caroge. Nyaca dina ngomongna tetela boga pikir kolotin. Wah, diwurukan mah diwurukan Neng. Namung cape urang sorangan ngagugu matara. Parantos lami rumah tangga namang. Parantos 8 tahun. Gaduh anak dua, hiji lalaki, hiji awewe. Kan hanya akal pun anak beki gede indungna beki di kateresepeun. Da upami daekeun diserahkeun mah sabias bade milarian deui we. Cik tukang beca teuleum-euleum. Rek panonan nempo kana punuk Nyi Acah anu carulang hejo matak moho anu nempo. Keur ngobrol kitu kadenge sora klakson meni tarik pisan. Eh, katuh. Ulah tangah deui kawas nu boga nyawa serep we. Cek supir oplet nyentak ka tukang beca. Pedah becana nyeuleuyeung ka tengah. Mohon Mang, hati-hati atuh. Mangkaning abdi mah kakara ka Bandung. Nyi Acah reuwaseun. Tukang beca teu ngajawab. Dumeru masa salah cikene setangna teu ka kontrol. Pedah eta panona moho kanu donto. Kumaha Neng, kukubingan teh nepi ka Bandung. Sumuhun. Walan Nyi Acah bari menerkeun rokna. Nu nyengled ka luhur kata baku angin. Tapi kawit di mana, Neng? Di Kampung Darmawangi Sumedang. Ah, Ratu Salemur sarang Mang. Dan Mang oge di Samarang. Mang mah di Nangerang. Kalau resah Ratu Sami, terus Sumedangnya. Nyacah imut dupi di ditu parantos rami. Kang beca tetelepek teing pedah nempo. Nyacah gelis teing pedah ngadenge batur Salemur. Disebatkan tadi oge neme. Mali neme dinten iya pisan. Teu acan aya satengah dinten. Tapi maksad bade ngabujang kasaha. Maksad teh bade milarian padamelan kalaresan aya nu peryogieun nyaeta di jalan jeruk anu bade dibujeng ayeuna. Aduh, mugi-mugi we sing katampi Mang mah sambung doa supados ari neneng di dieu Mang gaduh batur salamur nu sami-sami ngumara di Bandung. Cik tukang beca bari ret deui kana punuknya aca. Atu beca teh rada ngagaleong deui ngan hadena harita geus asup ka jalan jeruk teu rame kawasi di jalan raya. Tuh itu Bumi dan Joni eceun itu tuh. Cek budak nuduhkeun ka imah gedong hareupeunana. Tos we di dieu Mang. Nyacah nitah eureun. Reg beca teh eureun deket lawang pager jut turun jeung budak. Tuluy kurah koreh kana loket maksud nama rek neangan duit leutik. Tapi harita tukang beca ngahalangan. Hayu seneng lah teu kedah mayar. Cenah bari celak deui kana sadel. Har itu Mang piraku. Entong. Etang-etang duduluran sareng Mang piraku ka batur salamur kedah mayar. Keun artos mah simpen we kanggo ka priogian sanesna. Hatur nuhun atuh meni ngarepotkeun nya Mangnya. Nyacah imut ngagelenyu pipina kempot siga liang unur-unur atuh seblak tukang beca hatena nyeblak saumurna nyuhun hulu kakara harita di baledog ku imut nu geulis laras di dieu beumina teh Neng. Tukang beca turun deui tina sadel gap kana koper kulit jeung kantong ganepo bawa Nyacah. Rupina mohon di dieu saur si Ujang mah. Sarios ulah ngarepotkeun Mang. Nya becana teu kedah mayar, nya kedah mangunyalankeun koper butut. Nyacah nyekelan koperna maksudna rek dibawa ku manehna. Tapi tukang beca keukeuh hayang mangmawakeun. Atuh meunang sakeudeung mah siligunyeng. Sernud cenah nyetrum kana jantung tukang beca
lumeh patarema jeung leungeun anu lemes tur koneng umbyang. Tungtungna Nyi Acah anu ngelehan maneh sabab ceuk pikirna tukang beca teh rek nyieun kahadean deui dumeh sarua di Sumedang. Bos Nyi Acah teh asup kaburuan bari nungtun budak dituturkeun ku tukang beca hatena Ratug Dutunggulan. Dumeh rada kasima ku sorot gedong anu sakitu si gerongna. Pon nyakitu deui tukang beca anu nuturkeun Nyi Acah ge hatena sarua Ratug Dutunggulan. Dumeh imit Nyi Mojang anu ngagiplek semunga reusi. Peet kana bitis ngolenyai lir ibarat jaksi sajantu. Tapi karena teras Nyi Acah rara tereret heula neangan bel sabab nyaho biasana imah gedong mah make bel. Sanggeus kapage gigireun panto tuli dipencet. Kadenge di jero ngirining tekung sidila kuduprak-kuduprak sora nu leumpang nyampeurkeun kulutrak bray panto muka. Nyi Acah geuwat rengkuh hormat nempo pribumi hiji awewe pantes jeung gonyreng. Mereka saha? Cek pribumi anu taya lian Dewi tanya ka semahna. Bade ngadeus ka nen adi ti Sumedang. Wale Nyi Acah teu waleh rengkuh. Saha teh nya asana mae tepang? Dewi ngerungkeun halisna. Tangtos margi abdi oge name ngadeus ayeuna. Manawi telepat mah sanes anen teh priyogi ku pirencangeun teh ya. Ae, sumuhun nepi nyai teh panuduhanna Mang Ratman teh nya. Dewi kakara ingetin. Leres nen. Oh, mangga atuh kalebet. Nya acah ngalieukeula ka tukang beca. Hatur nuhun, Mang. Parentos direpot ku abdi. Cenah bari belengeh deui imut ngagelenyu. Atau seblak deui tukang beca teh nyeblak meni lada karasana eta seblak. Langsung Neng, milih bade muli deui mah. Sawios ku Mang bade diantos. Anto ngerepotkeun. Mung ieu panginten si Ujang pangjajapkeun ka bumi nu tadi waktos abdi mios. Tah ieu artosna sakantenan. Nya acah ngasongkeun duit 15. Tapi dikepeskeun tuh ku tukang beca. Anggur gap nungtun budak. Permios ya tuh Neng, Mang bade teras ngajajapkeun ieu murang kali. Hatur nuhun atuh Mang. Mugi-mugi we abdi sing teras di dieu supados tiasa sering patepang. Ujang, saurkeun ka emah hatur nuhun kitu nya. Ece parantos dugi ka bumina dan Joni. Mang Aca. Cek budak ungeuk. Leos tukang beca ini bari nungtun budak bangun anu nyaah pisan. Hayang kapake ku Nyi Acah. Memeh celak kana sadel. Tukang beca teh ngalieukeula kabeneran harita Nyi Acah keur nempokeun kene. Leunyeh maledog ku imut anu ngagelenyu. Atuh seblak deui lada mitra tukang beca teh hatena nyeblak. Samarukna mah Nyi Mojang teh naksir ka manehna. Padahal mah imut sote ngan sakadar budi wungkul. Teu aya parasaan naon-naon. Punten atuh Nen, abdi teh ngaganggu. Cik Nyi Acah dedongkoan, asup ka tepas gek diuk hareupeun Dewi. Dina ulatna tetela masih keneh dusun, kawantu kakara nganyang ka imah gedong anu sakitu agrengna. Irahanya i datang ti Sumedang. Dewi mariksa deui tapi bujangeunana. Name pisan abdi teh dongkap ka bumi Mang Ratman. Lajeng enggal mios ka dieu, maksa teh bade sasadu. Rumaos parantos jalir tina janji nyangemkeun bade dongkap dinten kamari. Nanging dinten ieu name ngadeheus. Nya ti kamari keneh diarep-arep mah. Da ngadenge ti Mang Ratman rek datang poe kamari cenah kunaon atuh aya halangan. Sumuhun Nen, kaleresan dinten mangkukna pun nini teh pupus. Janten kapaksa abdi teh kedah ngiring mula sarah heula. Nemawi name tiasa dongkap dinten ieu. Nyi Acah sasadu bari teu weleh make basa anu maranti. Cacakan awewe wadalan di kampung ari kana basa mah. Kugo entep seureuhna matak ngeunah kadengena.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Teraun-aun ari aya halangan kitu mah da lain kahayang nyai jeung deui ari soal umur manusia mah teu nyaho dimangsa anging pangeran uninga. Atuh ku kitu da kuringan bati bisa ngupahan. Mugi-mugi nyai sing dikuatkeun iman Islamna nya, sing sabar sing tawakal, tatu satuluyna kuring rek nanya. Jadi nyai teh rek digawe di dieu teh ya. Sumuhun nen, heug ku kuring ditarima sabab kabeneran kuring oge keur butuh kuna babantu. Ari digawe na rek iraha teu langkung nen. Kumaha lamun poe ieu sanggup kan tenan mali eta anu dipikahoyong margi. Ari kadah wangsul deui mah abdi teh tebih ka Sumedang. Nya kitu we atuh. Yuk atuh, urang sakalian pernahkeun di kamar dapur. Jung Dewi ka jero Nyi Acah nuturkeun bari teu waleh dodongkoan. Hatena hookeun nempo paparabotan pangisi imah anu sing sarowa mewah. Manehna dipernahkeun di kamar tukang, pagigir-gigir jeung dapur. Sarta poe eta keneh mimiti digawe. Cag mitra urang tuna heula, ayeuna urang caturkeun. Mobil sedan Mercedes pulas beureum kolot nyemprung ti jalan Braga ka kiduleukeun. Menggol ka jalan Asia Afrika, tuluy nyemprung deui ka simpang 5. Gilek menggol deui ka jalan Jenderal Ahmad Yani nyemprung ka wetankeun. Bus ka jalan Nanas, bus deui ka jalan Jeruk. Reg eureun hareupeun garasi hiji imah gedong Sigrong. Natumpakna hiji lalaki gandang ngajingjing tas kulit karek nece kana teras berai panto hareup muka. Blengeh Dewi Seri ngabagiakeun salakina nu kakara balik ti kantor. Wilujeng sumping deui ka bumi jungjunan. Cek Dewi bari ngaleng salakina asna dipangmawakeun. Ampura we engkang sopoe sapeuting ningalkeun Dewi ya. Joni ngaleng kana tak-tak pamajikanana bangun anu deudeuh naker. Ah Kang Dewi marido margi engkang teh tugas ka luar kota. Asal ulah teras ngider ngabarkeun Neng Nong ka mana we. Cageur para mitra hanya akal ka bujing Neng Nong tugi ka diheula carita anu judulna Murtad karangan Mang Wahyu Adam seri anu kahiji. Insya Allah enjing tangtos diteraskin dina seri anu kadua. Apun dan semudaya kelepatan nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.